Bismillahirrahmanirrahim. Kalayan asmana Allah nu maha murah nu maha asih. Idza as-samaa'u fadarat. Upama langit geus bareula. Wa idzal kawakibu intatharat. Jeung upama bentang-bentang geus murulu. Wa idzal biharu fujjirat. Jeung upama laut geus mudal. Wa idzal quburu bu'thirat. Jeung upama pangeusi kubur geus dibudalkeun. Alimat nafsum ma qaddamat wa akharat. Saban jiwa baris nyaho kana anu geus dilampahkeun jeung ditinggalkeun. Ya ayyuhal insanu ma gharraka birabbikal karim. Yeuh manusa, naon anu geus macikeuh maneh pangna nepi ka wangkelang ka pangeran maneh nu maha mulya. Alladzi khalaqaka fasawwaka fa'adalak. Anu geus ngayugakeun maneh sarta nu geus nyampurnakeun mapantes dedeg pangadeg maneh. Fi ayyi suratin ma syaa'a rakkabak. Dina rupa kumaha bae oge anjeunna kawasa nyusun dedeg pangadeg maneh. Kalla bal tukadzibuna biddin. Lain ngan kitu wungkul, malah maraneh ngabohongkeun kana ayana poe wawales. Wa inna 'alaikum lahafizin. Padahal saestuna pikeun maraneh aya malaikat-malaikat nu ngajaga. Kiraman katibin. Malaikat-malaikat nu mulya nu naruliskeun amal maraneh. Ya'lamuna ma taf'alun. Anu nyahoeun kana saniskara nu dilampahkeun ku maraneh. Innal abrara lafi na'im. Saestuna jalma-jalma anu balageur pasti aya dina kanikmatan. Wa innal fujjara lafi jahim. Jeung saestuna jalma-jalma jarahat pasti aya dina jero neraka jahanam. Yaslaunaha yaumaddin. Maranehna baris arasup ka dinya dina poe wawales. Wa ma hum anha bighaibin. Sarta maranehna moal bisa luput deui di dinya. Wa ma adraka ma yaumuddin. Jeung naha maneh nyaho naon anu disebut poe wawales? Tsumma ma adraka ma yaumuddin. Sarta naha maneh nyaho naon anu disebut poe wawales? Yauma la tamliku nafsun li nafsin syai'an wal amru yauma idzin lillah. Poean nalika saha bae oge taya anu bisa nulungan ka saha-saha saeutik oge jeung sagala dina poe eta teh kanggungan Allah.